pingsan sih mah. Sok disieunkeun teh kaperangan keur gelo. Sia mah bakal ngegelan batur. Sok-sok. Bebene naon? Oh, kan. Mana Bang Antet? Iya. Came here. Kita di Kebon saja. Bersama Regina Misi Production.
atas wae Bu Haji. Hatur nuhun. Halo. Keheula keluarga besar, pengantin teu acan naik deui. Lu otomatis. Ya kumaha? Kumaha Mang Eki? Aduh,